Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa asbabul kibri sareng ari pirang-pirang sabab gumede kathiratun eta loba. Paminha mangka eta tetep tina sapalihna asbab al kibru eri sombong bil ilmi kalawan ilmu. Qala ngadauh sa'an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam afatul ilmi al khuyala'u. Afatul ilmi ari bencana na ilmu al khuyala'u eta takabur. Wa qabihun sareng ari goreng pisan. Wa qabihun sareng ari goreng jiddan kalawan banget bil alimi kajalma anu boga ilmu aya takabbaro eta yen sombong itu si alim. Wa kana sareng kabuktosan naon al ajdaru anu leuwih layak bihi ka ieu alim aya tawaddu'a eta yen tawadu itu si alim kama seperti perkara qol anu nyarios sa syairu tukang syair idza zada ilmul mar'i zada tawaddu'an idza zada di mana-mana tambah naon ilmul mar'i ilmu na hiji jalma zada tah mangka kudu nambah naon tawaddu'an tawadu'na wa in zada sareng lamun nambah naon jahlul mar'i kabodohan hiji jalma zada tah bakal tambah naonana tarofuan takaburna kaza eta nya kitu deui al gusnu ari dahan min hamli thimari tina beratna pirang-pirang buah tana luhu ngarawat anjeun kana itu gusnu wa ya'ru jeung lamun ditalian ieu gusnu min hamli thimari tina beratna pirang-pirang buah tamanna tah bakal kacegah itu gusnu. Wazalika sareng ari itu anu kabeh dicarioskeun li annal alima karo eta sayaktosna jalma anu boga ilmu yastasyiru eta ngarasa ieu alim idzama mas'uliyatil ilmi kana gedena pertanggungjawaban ilmu. Wa innahu sareng sayaktosna ieu si alim la yastati'u eta moal bisa ieu alim ayu dia kana nyumponan ieu alim syukrallahi kana syukuran ka Gusti Allah ala nikmatil ilmi kana nikmatna ilmu wa annahu sareng sayaktosna ieu alim ya khafu eta sieun ieu alim min khataril khatimati tina bahayana tungtung fala yazalu mangka teu eureun-eureun ieu alim khosyian eta husu li rabbihi ka pangeranana ieu si alim khaifan anu sieun ala nafsihi kana dirina alim wa mutawadi'an sareng anu tawadu li ghairihi kaliyana ieu alim li annahu karana sayaktosna ieu alim ya'lamu eta uninga ieu alim annal kibro sayaktosna gumede la yaliku eta henteu pantas ieu kibru illa billahi kecuali Gusti Allah wa annahu sareng sayaktosna alim idza takabbaro eta di mana-mana sombong ieu si alim abghadahu ngambekeun bakal abghadahu ambek ka ieu alim sahu maulahu pangeranana ieu si alim wa idza tawadhu'a sareng di mana-mana tawadu ieu alim ahabbahu mika cinta ka ieu alim ahabbahu mika cinta ieu maula ka alim wa tawallahu sareng ngurus ieu maula ka alim wa fil hadisil qudsi sareng eta tetep dina hadis qudsi innalaka indi qadran innalaka sayaktosna eta tetep pikeun anjeun indi disandingan kami kodron aya ukuran ma lam taro salagi henteu ningali anjeun linapsika kana diri anjeun kodron kana ukuran fa in ra'aita sareng lamun ningali anjeun linapsika kana diri anjeun kodron kana ukuran fala qodro mangka teu aya ukuran laka pikeun anjeun indi disandingan kami wallahu a'lamu bissawab.